Calon jemaah haji 404 orang asal Kabupaten Sumedang anu kawengku dina kloter 78 diangkeun bari ngagunakeun 11 bus di buruan Gedong Nagara Kabupaten Sumedang poe Senin isuk-isuk. Prak-prakan ngiangkeun eta calon jemaah haji teh dipimpin kalawan langsung ku Bupati Sumedang Doni Ahmad Munir. Anggota kulawarga nu nganter calon jamaah haji teu mampu nahan kecelak cimata nalika rombongan bus anu mawa dulur sarta kadang wargana miang ti buruan Gedong Nagara Kabupaten Sumedang. Miang neta calon jamaah haji 404 urang kloter 78 teh diwewegan ku petugas medis genepan anu bakal jadi pangaping salila di tanah suci. Kepala Urusan Haji Kabupaten Sumedang Ishak Asnawi ngebrehkeun eta calon jamaah haji teh ngajugjug ka embarkasi Bekasi anu satuluyna miang ka tanah suci poe Salasa jam 3 paso sore. Eta kloter 78 teh mangrupa kloter anu pamungkas di Kabupaten Sumedang. Tidak ada halangan Pak ya untuk jamaah haji sekarang Pak. Kesulitan ini yang pertama dalam menjalankan ibadah haji ini bisa melaksanakan sebaik-baiknya, diberikan kekuatan lahir dan batin, kesehatan, keselamatan, kelancaran dan dapat menjadi peningkat haji yang mabrur. Jumlah kuota haji di Kabupaten Sumedang di tahun ieu leuwih reabatan sataun samemehna anu nitih 874 kuota jamaah, ari dina tahun ieu ngahontal 886 kuota jamaah. Diki Guntara, Bandung TV.